Hoyong aku seueur sok ku abdi ayeuna di paparinan artos 5 karung. Kajenting ayeuna teu nyanak artosna, bari dek dipaksakeun dek diayakeun artos 5 karung. Asal gentian jeung cepil ibu hiji. Sok dipasihan artos ku abdi 5 karung tapi kadieukeun cepil hiji urang gunting. Bari dipasihkeun moal. Nyaan moal. Ah antong cepil atulah cong cepil. Eta batu sok sata dipasihan ta. Abdi gaduh nyanak motor butut ka dieu teh tah. Aya penginten 15 juta masih kene payu da anyar kene atuh ibu. Sok tah keur ibu eta sok motor tapi sok sa ibu urang cokel ku abdi hiji. Dipasihkeun moal. Moal nyaan. Eta we atuh cenah curug we hiji urang teuteu. Jadi lamun sagala moal atuh leuna berharga mana duit jeung kasehatan atawa jeung anggota tubuh nu dipaparinkeun ku Allah ka urang sararea. Jadi berharga kene kanikmatan ti Gusti Allah dibanding jeung duit. Ibu bapak sadayana rela beak sawah. Rela beak kebon, rela beak aset sagala rupi nu aya di urang demi melaan naon kasehatan. Buktina ketika urang teu damang apapun dikaluarkeun demi kasehatan. Laras kitu ibu. Jadi berharga kene kasehatan. Ibu raos hitut teh ibu geura sok karalitut. Geura sok cobian. Daripada ibu upat ipet kayaknya mani kaluarkeun. Da raos hitut teh. Sobi lamun ayeuna ibu dipenetnya teu hitut. Sabara juta ibu ngaluarkeun artos demi melaan hitut. Jadi atuh lamun kitu mah ibunya syukur ka Allah teh tong wae kamikiran hayang loba duit atuh. Syukur ka Allah teh tong wae kamikiran loba duit. Atuh syukuran ka Allah teh eta we syukuran heula hitut atuh ibu. Ngalaksanakeun ibadah ka Allah teh eta we syukuran hitut. Syukur ka Allah ku ayeuna bisa hitut. Di dada pada kenyataan mah berharga kene hitut daripada duit dak pada buktina kajenting beak sababaraha duit beak sawah beak kebon melaan hitut cing tarik atuh melaan hitut tah kitu leres ibu kitu. Alhamdulillah urang sadayana mahnya anggota tubuh normal sehat gitu. Mudah-mudahan urang sadayana bisa mensyukuri karena kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala.